Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik harus teteh sadayana. Alhamdulillah tepang besan teteh dina acara anu sami nyaeta dongeng barudak. Kalau anu gabung di channel ieu nepangkeun nami teteh Teh Mira. Di edisi 25 ieu dongeng anu bade disebar teh yasana Titin Wiyarti anu judulna Dudung. Titin Wiyarti teh pangarang anu produktif makarya. Sadayana anu hoyong uninga biodata narasi anjeuna tiasa ngancang ka channel di Radio Official edisi ka-14. Waktu sarita Titin Wiyarti nyindir seratan anu judulna Imut Pamungkas. Karya Titin Wiyarti anu pangenggana nyaeta buku antologi Leleng Kahalu. Teras aya oge buku antologi Hanjuang Beureum Puisi Dua Bahasa. Tah ieu koper buku anu ku teteh disebatkeun embe. Dijamin bakal pogot macana. Ka mitra sadayana anu hoyong ngagaduhan ieu buku tiasa diaos dina deskripsi di handap. Carios anu judulna Dudung nyarioskeun hiji tokoh anu namina nyaeta Dudung. Dudung teh murid anu pintar, sumanget, someang, jur tak sopan dina rengkak parikolahna. Unggal semester janten juara kelas. Sanaos hirup prihatin tapi Dudung tara ngarasula. Dina hiji dinten, Dudung disaur ku guruna. Teras dikepulan artos, Dudung kacida bagjana. Tos kabayang we, sapatu sareng kantong enggal. Maklum, sapatuna atos awon, kitu deui kantong atos belel. Dugi ka bumi, ngejenghok. Ningali emakna nu jumupan sopian, Raina anu nangis wae lantaran salirana panas. Atuh, harita keneh, Dudung ngajak emakna sangka nyandak sopian ka bidan pikeun di landongan. Kumahanya cario salah jena. Duh, Dudung teh ayaku salah pisahnya. Ente ngemutan kahoyong nanya lira. Rido kahoyongna ngagaduhan sapatu. Oge kantong bolai. Asal sopian tiasa damang. Adi-adi, hoyong janten murang kali soleh? Hayu, urang tengetan. Naon wae ciri murang kali anu soleh? Ciri murang kali anu soleh diantawisna. Hiji, cinta ka Allah oge ka Rasulna. Carana nyaeta, ngajalankeun naon parentah Allah sareng nebihkeun hal-hal anu dilarang ku Allah. Muka dua, tara kalangku ngalaksanakeun netepan lima waktu oge netepan sunahna. Netepan lima waktu teh aya isa, subuh, dohor, asar, oge maghrib. Netepan sunat di antawisna aya netepan rawatib, netepan salat tahiyatul masjid, teras duha, tahajud, aya netepan istihoroh, teras salat hajat, taraweh, oge sarang nusanesna. Nukatilu, babakti kasepuh, teras teka opat, nyaah kawargi, karai raka, oge ka kaum muslimin muslimat sadayana. Nukalima, nyaah kapakir miskin. Nuka genep, rendah hati sareng teu adigung. Tujuh, sok ngahapunten kana kasalahan batur. Kitu deui sabalikna, enggal-enggal nyumungkeun dihapunten upami rumaos lepat. Nomor 8, nyaeta amanah sareng jujur. Tah, eta ciri-ciri murang kali anu soleh. Diduakeun pisan ku teteh, mugia hidep adi-adi kareueus teteh sadayana sing janten murang kali anu soleh-solehah. Amin. Ayeuna mah
Urang teraskeun we nya kana dongengna. Kumaha? Tos siap sadayana? Dudung, karya Titin Wiyarti. Dudung rutret ka sisi kagigir. Nengetan babaturanana nuker paalus-alus buku jeung kantong. Tahun pangajaran anyar geus mimiti asup deui ka sakola. Pere dua minggu cukup keur ngareureuhkeun uteuk nu digeder basa ulangan kamari. Di kelasna, Dudung kaasup murid anu pinter, sumanget, someah, turta sopan dina rengkak paripolahna. Unggal semester sok jadi juara kelas. Sumanget diajarna mingkin ngagedur. Mata teu jadi aneh lamun manehna dipikanya ah kusakabeh guru. Cita-citana hayang jadi guru didorong ku pangdunga asih nu jadi indungna. Dudung dididik prihatin. Perihna kahirupan nu ngajadikeun manehna teu loba pamenta. Cukup diajar anu bener demi cita-cita nu keur diperjuangkeun. Lain teu hayang siga nulian, ganti kantong ampir unggal taun, sapatu salin ganti, pernak-pernik nu aralus bari aheng. Mungguh Dudung mah, bati neu teu poe, bari hate mah teu oleh ngagerentes, muga Dudung ge kabeuli nu kitu. Dudung ngicingan imah leutik ditinggal almarhum bapana. Bareng jeung indungna, Katut Sopian, adina nu kakara 2 taun umurna. Unggal balik sakola, Dudung mah tara milu ulin jeung babaturanana. Lain teu kabita, main bal atawa lang layangan. Manehna boga tanggung jawab ngasuh Sopian, sabab indungna kudu buburu nyeuseuh kasababaraha imah. Tina hasil eta asih nyemponan kaperluan kulawargana. Ukur bisa cukup keur dahar bari deungeunna mah sok saaya-aya. Kalan-kalan mawa ti imah dununganana. Dahareun nu geus teu didahar ku kulawargana. Lumayan pikeun asih mah ngirit duit balanja. Deungeun sangu anu bisa keneh dihaneutkeun mah sok dibawa. Kapake deui jang dahar isuk. Memeh Dudung indit ka sakola. Taun ieu Dudung naik ka kelas 5. Diupang tukangna ngelehan ka babaturanana nu maksa hayang diuk dihareup. Teu jadi soal pikeun Dudung mah. Nu penting bisa ngaregepkeun nalika guru keur nerangkeun pangajaran. Bel disada, tanda pangajaran geus beres. Dudung siap-siap rek mulang, basa Pa Iman ngagerowan ti hareupeun kelas. Dung, ka dieu sakedap. Pokna ngagupayan. Dudung nyamperkeun bari kerung. Kira-kira aya naon pa guru bet ngagerowan? Aya pikir saeun naon, Pak? Cek Dudung rengkuh. Kaleresan Bapak aya rejeki. Ieu keur Dudung lumayan. Pa Iman ngasongkeun amplop. Dudung nampanan bari reuwas campur bunga. Aduh, hatur nuhun, Pak. Alhamdulillah. Cek Dudung bari nyuhun amplop. Jikrek mulang mah, kade di jalana. Muhun Pak, Dudung unggeuk. Di jalan, Dudung noong eusi amplop. Katempo, duit salambar, kelir beureum. Alhamdulillah, rejeki anu teu disangka-sangka. Kacida gedena keur Dudung mah duit sakitu teh. Dudung satengah lumpat, hayang gerah bebeja ka indungna. Ret kana sapatu nu geus copong palebah keuneungna. Capeun balas nganteur sakola unggal poe. Dudung hayang meuli sapatu. Ret deui kana kantong nu geus belel, 3 taun teu diganti. Benang 3 rupa
racap tapak ngaput anu soek. Dudung hayang meuli kantong. Pulpen, patlot, pamupus, garisan hayang ganti ku nu anyar. Imutna telesot tina biwir. Asrok ga ima, kasampak asih keur ngumbang ngambing Sopian, nuker ngear cerik. Imut Dudung leungit, ganti ku semu anu kacida hariwang. Kunaon si dede mak? Cek Dudung bari nyabak tarang Sopian, panas ngagebret. Panas? Walon asih, bari hayo ngabebenyokon Sopian, sangkan repeh cerikna. Canda kabi dan atuh, cek Dudung. Ya eta, maker kosong, teh aya 1000-1000 acan. Teu mikir panjang, Dudung ngodok pesak calanana. Tuluy ngasongkeun amplop pamere Pak Iman. Ieu mah aya rejeki, Dudung dipasihan ku Pak Guru. Asih colohok nempo eusina. Alhamdulillah, pokna cimatana beus. Hayu atuh mak, urang ka bidan, karunya kasih dede. Asih kuragiru indit, dianter ku Dudung. Awak Sopian ngadegdeg, balukar panas anu pohara. Asih ngai Sopian, lempang mapai galengan sawah. Tekungsi setengah jam ge, ges nepi ka imah bidan. Sopian dipariksa, tuluy dibere obat. Alhamdulillah, jeringna repeh. Tekungsi lila, panasna oge rerep. Dudung imut, bari nangkep adina. Ieu bagja nusa nyana pikeun Dudung. Keun bae teu ganti sapatu jeung kantong oge. Anu penting, Sopian salamet. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedar ku teteh seueur pulunganna. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng barudak. Sakitu anu kapihatur. Apunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Miradia Official. Teras di like, komen, share, sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.